Oke guys, hari ini kita akan jalan-jalan camping ke tempat paling mistis se-Ciamis Raya. Tahu tempatnya di mana? Gunung Buntet. Itu lokasinya banyak cerita-cerita loh, cerita-cerita horor, mistis, banyak yang digoda-godain sama mis-mis kun-kun pokoknya. Oke, kita berangkat pokoknya. Siap guys, guys, berangkat guys. Hey gas, mana gas? Yo, check it out. Ih, ah aing mah buka gunung eta teh sok ieu euweuh sinyal. Jadi hese muka Google Maps geus ieu nya sab tara sinyal sok lokbol barolong juga no juga heurap. Sieun aing mah sieun lah ulah jadi we. Ah, justru itu tempat yang sinyalnya sering hilang itu adalah sumber pusatnya spiritual. Ah, urang mah geus nyiapkeun Jimat. Wuhu, si Abah ya ini. Haha. Jimat. MP3 sholawat. Full. Sudah aku siapin. Tenang. Iya dong. Pusat energi spiritual atuh dah. Harus persiapan kita teh. Oh. Oke, let's go. Pokoknya demi konten. Oke, apapun rintangannya, gaskeun. Ya, milu jeung nu kolot teh sok kabawa nu aneh-aneh. Ih, pengalaman baru. Hayu kita gaskan. Aduh. Aduh, aing sama. Bun. Ih, hayu. Ih, gaskeun. Tuh, yuk. Hai, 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 hai. Ya Allah. Buru, buru, buru. Oh. Fix aing mah. Ngasab geura. Da itu teh tadi asa mangitang ka ieu deui wae, leumpang ka dieu deui ka dieu deui. Aing capek lah. Nyasab ieu mah. Fix. Woi. Teu mungkin, boy. Lihat, boy. Tuh, kompas orang masih muter, boy. Tuh, benar tuh. Tuh, halus. Tuh, masih muter lah, boy. Ini mah nya ka dieu deui ka dieu deui, tangkal ieu deui, tangkal liwatan sabaraha kali. Nice atuh. Bagus ini mah. Muter keneh, boy. Muter terus. Tadi ka dieu nya. Tapi muter terus, boy. Berarti energinya bagus. Kompor itu mah. Muter terus, boy. Bagus nih buat konten. Oh, kayak maju. Geus tanda-tanda apa ya mah tanda-tanda. Aman, aman, aman. Muter. Karek sabalik Ini pusat energi spiritual. Aman, aman. Nah. Cirian, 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 cirian. Mangkat jauh kene balik jauh. Cirian, cirian. Cirian atuh. Nah, itu tak inget-inget ya pokoknya mah ya. Tak aya sireum heuh cirina heuh. Ya, aya sireum ciri. Ente gampang kieu tah. Dikiihan. Sakit gede atuh energi lah ya. Ayo, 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 buru, buru, buru. Semangat, semangat. Guys, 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 tunggu dulu guys. Tunggu dulu guys. Kita lihat dulu, cek ini kompasnya. Ini. Pas, pas tuh dia. Wah, boy, muterna leceng. Berarti ini pusat spiritual yang tinggi. Cocok, cocok. Cocok, bray. Ini, kita ngecamp di sini, guys. Ah, siap-siap ya. Karena reueung ieu tempat lagi. Siap, siapkan. Berat kantong urang ah. Sok keluarkan tendana, keluarkan. Keluarkan tendana. Anu mah tenda tadi? Har, ku awewe di bawah. Ih, pan disimpen di gegeran kantong tadi. Ah. Ay, ay. Aing kumaha. Tapi lebih natural. Ai sare kumaha? Sare mah tinggal peureum. Mamun lebih natural. Mamun alamnya keren. Wow, keren. Keren ini. Di teangan. Rehat dulu ini mah sejenak. Ah. Apa ini? Muku teh lareungeut. Asli mah asli. Ah, orangnya bau. Oke guys. Anjir tadi di jalan. Emang kelabu ini si Soledan. Bakat ini treknya lumayan tapi ya. Alah. Iya. Kebayar euy. Halus loh. Wah, halus kumaha ku. Ih. Tuh. Nyali. Adrenalin mah. Jadi kita teh adrenalin kita teh wah. Ya bulu engkat ngararacungkin tuh karena bulu baok-baok ngararacung. Bulu baok sih eta. Juga tantu esi. Oh. Kumaha balik. Tapi tadi di jalan pedis-pedis desa anjir. Nah, nah. Tidak eta mah setuju eta mah. Betul kan? Resep eta mah bae. Desa. Wah. Nah, ini kita kebutuhan cuy. Cuci mata. Ayam kampus mah ya tempung. Saya tahu. Bener. Oke, oke, oke. Ada motor bieu, lah. Suara bieu. Mana? Jelas teh. Lah, suara manuk penet eta mah. Ah, dirah. Ih, namanya juga di hutan. Pasti kita banyak suara-suara. Manuk pedet eta mah yakin. Ya. Ya nu kitu aing mah. Kalem itu mah suara pedet. Lain urang unggul sih di. Urang tuh tadi ngerasakeun. Asli ieu mah. Ih, tong sieun tuh. Tadi cenah wanian. Oh, oh. Oh, ini pusat energi spiritual. Asli ya. Lancung tinggal bulu urang ge. Tuh. Nah, si eta mulai aja. Tuh. Lancung. Goblok. Iya, iya, iya. Ningali geura. Embung sieun. Tenang. Ya. Bisa dibawa kabur. Tenang, Mang. Tah, tah. Tenang. Ya. Nah, Nah. Aya ya balik. Jimat urang mah kayak Aya geura. Ieu mah aya lain urang unggul di dieu. Tenang. Aya lain urang unggul di dieu. Tenang gitu. Ampun, punten, ulah ganggu. Tenang. Eh, ulah panik kayak gitu urangna jadi sieun ye. Kudu tenang, Mang. Ieu mah kudu tenang. Tenang, tenang, baru nyamper. Tenang we nyamper. Eh, iya bisa panik kan tenang kan deketan kan. Kudu tenang. Tumpahnya maraneh teh garandeng pisan. Urang teh lagi healing. Kuntilanak, kuntilanak camping. Eh. Iya. Ya kene. Itu tinggal ya aduh. Kan eta nu di teangan teh. Ya. Eh. Urang pindah ka dieu teh. Pindah di perbatasan rame wae. Jadi urang ka dieu hayang menyepi. Tapi maraneh kalah nyieun vlog. Jadi seurian ngaropi ngaganggu. Santuy. Santai Teh Jessica. Semua bisa dikompromikan. Santuy, santuy. Eh, Oke, tapi aya syaratna. Teteh menta kopi hideung, ulah dikocek, jeung ulah ngetag IG teteh, ulah moto teteh ti kenca, mun arek ti katuhu, da eta enggelna butuh. Oke, deal. Aya mah. Tapi collab collab deal bareng biar rame. Oke. Deal, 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 deal. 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 Kalau diajarkan. Deal deal wae. Wah, udah pagi, eh. Pagi ini, guys. Aduh. Ieu geus isuk-isuk euy. Ya kene mah aya itu kene ge aduh. Tuh kan si jeduk. Pusing rame nya. Ke ku teteh maraneh tuang di tag. Ayeuna teteh arek balik ke saya panon poe bisi hideung tutung da teu make sunscreen. Cik, masih aya cik, cik. Kalau aing naik. Bener euy, teteh ngetek urang euy. Yos. Eh, mantap yo. Yes. Teh, cus ah. Mantap, deh, naik pisan ieu mah euy. Oi, ajaib viral geura sakedeung deui. Oke. Oke. Next. Kita kolaborasi dengan Babang Tampan. Hah? Gen, gen. Gen. Genaon? Genaon. Gendut. Gen. Genaon, genaon. Gendut sing cari. Genderuwo. Keren musiknya. Pisan. Hei, Ide bagus. Kolaborasi. Mau mah milu ke mah moal. Ih, kudu ngilu. Ih, yang terkenal mah. Ih, terkenal. Tiluan. Ah tuh, ulin jeung nu kitu mah terkenal di akhirat meureun. Moal. Ganggu.